Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah. Singkuring Kang Rendi Mulyadinata tiasa nepangan deui palawarga sadayananya. Dina pidangan cerita Tatar Sunda nu ngabantun judul Surup Sumandi. Kitu tanya. Ayeuna singkuring bade ngahanca kitu nincak bagian anu kagenep palawarginya. Kita gitu saat acan dilajengkan sing kuring bade ngaturkeun heula salam hormat, salam baktos, sekali salam barokah kanggo sadayana wargi-wargi di manawi ayana. Hatur nuhun kanu parantos nge-like, share, subscribe oge, hatur nuhun kanu parantos subscribe, kanu parantos komen oge, hatur nuhun di manawi ayana. Gitu. Di antos oge tanya saran-saran kritikna, sanes kritik padolinya ya. Saran-saran kritikna kanggo sing kuring, kanggo kamajengan lumangsungna ieu pidangan cerita Tatar Sunda. Kitunya. Kamari teh urang nuju nyarioskeun kaayaan pas sore nya tos bade magrib kamari teh. Di lemur Babakan Limus khususna ka Mang Jara sareng si Amang Bajigur tah. Si Mang Bajigur parantos ngalaporkeun perkawis tilu jami anu maluruh nami Bah Sujud ya, diobrolkeun ka Mang Jara. Mang Jara kalerasan meser Bajigur ditanya ka si Amang ieu. Teu kauninga saha namina ieu Amang Bajigur tanya. Pokona mah Amang Bajigur lah nya. Kita harita Amang Bajigur ngantunkeun sisi lapang, ngantunkeun tempat eta, teras Mang Jara oge bade teras ka bumina kitu. Mangga urang Bandungan, kumaha jujutan salajengna Surup Sumanding bagian anu kagenep, mangga nyengakeun wilujeng ngadangukeun tuk deukeun ka rengsena bae. Mitra-mitra sadaya banglus lampahna ieu tukang bajigur anu ningalkeun sisi lapang ayeuna urang kocapkeun lalampahanana Mang Jara anu mulang ka imah Bah Suyut bari mawa bajigur dua emuk gitu ya palawar kieu kitu bari mawa bajigur sang lawuhna cenah kitu Mang Jara teh ya. Teu kacaturileun jalan haita kocapkeun geus tepi blus Mang Jara asup Kajero imah didinya ngan saukur aya Nyi Maida anu keur meresan meja urut tadi masamuan jeung palurah teh ya. Tah Neng. Ieu yeuh bajigur teh yeuh. Kalarasan aya yeuh. Ceuk Mang Jara ka Nyi Maida. Atur nuhun atuh Mang sok we mangga disimpen di dinya heula da abdi nuju beber seula Mang. Ceuk Nyi Maida ka Mang Jara. Oh nya, mangga tuh. Mang mah teh bade teras ka masjid da tos bade magrib. Engke we bajigur Mamang sesakeun nya. Mangga. Ceuk Nyi Maida bari manehanna harita neuneun lap ka dapur sedengkeun Mang Jara mah kebat init ka masjid rek nohonan salat magrib berjamaah jeung urang dinya. Telila jeledur ka denge beduk di masjid. Hoang nu adan meni melas melis, sumarambah kana bayah, nyusup kana kalbu. Ngonang jalma anu ariman pikeun sholat berjamaah, pikeun nohonan sholat magrib, mayar. Naon mayar kahirupan anu parantos kurang dilakonan sapoe harita. Selarasna mah mayar, mayar pajak tete, pemilu mayar pajak mah tete nya.
gitu ke sholat teh. Ini nyebatkan gitu pak lori teh. Cina sholat teh mayar pajeng cina gitu. Mayar pajeng hirup nu paratus kurang dilakonan. Ayak nu nyeros gitu. Tanya. Teka catur kumaha lilana anu di masjid kocapkeun mangjara bah suyud jeung omen geus ngariung di patengahan harita mangjara ngalaporkeun papangihanana nyaeta beja ti tukang bajigur ngeunaan tilu jalma anu maluruh bah suyud teh. Bah suyud ngarasa kaget sabab manehna teu rumasa boga urusan jeung tilu jalma ngan kumang jara dijentrekeun eta jelma teh meureun aboga niat nyon meureun boga niat jahat ka Bah Suyud rek ngagarong ngarampok atawa rek niat jahat. Ya cenah naon dah dewa sieun teh ka oi anu jelas kudu kieu meureun ayeuna mah yo kudu sing panik nyon sing jaring cing bagok kancing jaring sat pake ikat urang kudu waspada sabab bini-bini nangis ayak yo. Untung eh si tukang bajigur nabi bisa nalung-nalung tingganya. Cuk, Bah Suyud ke Mang Jara. Muhun abah, kalerasan si Mang Bajigur na pinter tah. Tiasa nalengteng gitu kucara anak. Cetan orang tiasa hati-hati bah yo. Cuk, Mang Jara. Ya, ke mamang, naon namin itu nyuhungkan tulung. Itu kan nosanes. Tiasa naha pangjagikeun ke tubuh mi abah atanapi kumaha keur mepeng tenda tangtos nu ekor maosan ti abdi oge mang jeuk omen ka Mang Jara. Ah sawios den gampil nu kitu mah da pun mang ge masih eunon ekarek nya ngareupan ti luhulu wae mah moal disanguan ku mang mah nu kitu mah cep disamualkeun ku mang mah jeuk Mang Jara. Percaya oi percaya ka si lain percaya sabab ilmu dewek geus ampir tamplok kabeh ka si lain teh panda. Mohon abah, dah ngan pedah tara dianggo hungkul eh teteh pencat teh. Oh, keun bae engke mamureun geus geus waktuna mah pasti dipake teteh. Jeuk Bah Suyud anu sing horeng manehna geus nurunkeun ilmu silatna ka Mang Jara meureun pikeun ngajaga sagala kemungkinan. Bisi aya pakewuh nutumi baka keluargana nya Mang Jara salaku bebenteng kula warga Bah Suyud. Para mitra sadayana teu kacatur kumaha tataharna di imah Bah Suyud nganu jelas dua poe ti harita di imah Bah Suyud ngariung loba jalma malah dihareup ge masang papayon atawa balandongan. Keur nyuhan para semah anu datang ti jauhna pon pilalagi urang lemur oge kabeh ngariung aya di imahna Bah Suyud anu di jero imah nu di luar nu di tukang nu di pipir jeung di sabodeureun imah Bah Suyud urang lemur babakan limus ngaliud ngalingkung ngariung milu nyakseni kana rancana kahayang Bah Suyud nu poe harita di cumponan ku Bah Suyud. Cacap kabungah Bah Suyud sakulawarga sabab pamasrahan warung teh disaksian ku jalma salemur malah mah inohong-inohong desa jeung kacamatan ge aya anu sumping. Ditambah kabagjaan nyata ku barokahna rizki nu dibagikeun ku keluarga Bah Suyud ka kaum duafa kakak ka kaum duafa ka para yatim piatu jeung ka para mustahik sejena. Kitu palawargi sadayana cacap kabungahna ieu kulawarga Bah Suyud. Acara dituluykeun ku syukuran parasmanan dahar sarerea taya anu teu kabagian jalma salemur kabeh ku Bah Suyud dijamu. Sawareh-warehna anu miskin dibagi amplop ku Bah Suyud duka sabaraha eusina nganu jelas Bah Suyud bener-bener syukuran kana leureuhna usaha nyaeta usaha ngabarung nu kiwari geus dipasrahkeun ka minantuna sedengkeun Bah Suyud mah geus didadarkeun tadi dina acarana cenah rek nyeunan udud tina daun kawung pikeun dijualan kaluar. Kitu palawargi sadayana lalampahan atawa carita di kulawargana Bah Suyud. Thank you.
kocapkeun saminggu ti harita. Isuk-isuk harita teh panon poe keur meujehna manceran haneut karasaanna. Di hiji wangunan nu disebut warung aya hiji jalma nu keur sasapu dina teras. Tangtunganana jangkung gede kasep pikaresepeun saha eta jalma tayalian iwati omen nu kiwari geus nuluykeun usaha nabah suyud nya tanga warung. Omen geus kasohor di salembur eta ayeuna teh jadi juragan warung. Loba nu mikaresep, loba nu mikadeudeuh, loba nu mikaheman sabab jalmana henteu koret, nganyuk sabaraha wae oge dibere. Jeung tara rewel kanu balanya. Omen harita manehanna geus rengse sasapu gek diuk dina bangku nu aya dina teras eta warung. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Teu sangka-sangka. Teu naon da teu boga modal-modal acan. Tapi ku pangarsana Gusti, boga usaha keur nganafkahan pamajikan. Bener-bener bager nitu hati teh. Heungan meureunan ieu teh tanggung jawabna teh gede. Di dunya, di akhirat. Di dunya kudu tanggung jawab ka pamajikan jeung kana merena. Aing kudu bener-bener ngajalankeun ieu usaha. Sabab lamun aing teu soson-soson mana teuing ku siwa naha teh si Abah jeung si Amu. Ceuk omen dina jero hatena. Manehanana ngarasa bagja, syukur pisan kana Maha Kawasa sabab bener-bener manehna mah teu boga modal. Jalan usaha teh istuning dibere ku mitoha, dibere jalan jeung sagala rupana. Ngan kumaha satuluyna itu geranya. Batur teh balanya teh disarwakeun jeung ka Abah. Ngan ari aing marehan teh sok telat wae. Heudak kakarak atuh itu dagang teh. Ti samemehna macan kungsi kikieuan. Pitu nanaon ah para dene kitu ge. Rek tuluy we diajar. Rek tuluy we usaha. Pikeun nyumponan pangabutuh. Pikeun ngaladenan anu balanya. Diusahakeun ku aing ulah nepikeun ka inuk kecewa saurang oge. Ceuk omen manehanana geus boga niat main hajanji dina hatena munguciwakeun ka paralanganan bah sujud. Sabot keur kitu kurunyung harita aya hiji jalma jangkung kuru nyampeurkeun ka warung tuluy mangut ngahormat kana boga warung. Geuning aya Amang. Mangga lagi mah. Ceuk omen ngabagiakeun kanu kakarak jebul. Sumuhun teh, luh punten pisan enjing keneh ka Amang teh. Ngawageul cecep yo. Ceuk eta jalma katelah namang idang, urang dinya asli tatangana Bah Suyud. Geus biasa balanya jam sakitu ka Bah Suyud. Mangga. Mangga tuh palay naon? Naha palay kopi, udud atanapi tuangeun sanesna. Beas seueur tamang mung tuangan mah teu acan sarumping teh. Ceuk omen bari nunjuk kana barang-barang nu aya di warungna. Kecap gampil teh ari masalah panana teh baranya mah kitu eta we teh naon hoyong ngobrol rasa kedap kitu teh Amang teh. Ceuk Mang Idang ka omen bari ge ka harita manehanna diuk dina bangku nu aya dina eta teras. Aya Priyogi mohon mangga atuh sok. Naon atuh kinten-kintana anu tiasa dibantos ku abdi kanggo Amang ieu. Mangga we tong isin-isin Mang. Ceuk omen ka eta jalma barisong ngasongkeun cai sagelas teu poho jeung pangenyotna tegar disebatkeun nya merekna mah beli iklan paluargi. Atuh cep meni geksor teh padakeun bae da parandos ngaleueut mah cibungge teh. Ceuk Mang Idang anteu mah geus sawios da ari nyuguhan mah. Sakadahna sareng sawajibna pandai tamu mah kedah disuguhan ku pribumi pan saurna teh cenah ngagugurkeun dosa-dosa nu galuh bumi. Alang rawaoskeun we Mang abdi mah da seueur dosa atuh. Ceuk omen ahna teh cecep aya masalah dosa mah da teu ngora teu kolot meureun sami wae teh.
Malah teteh mau dipikir mah juga na masalah dosa mah sih kena amang sabab pan lahir ke dunia ge mudeun heula amang teteh. Badak dosa mah pasti loba amang jang dah. Ceuk Mang Idang ngarumasakeun kana dirina. Henteu Mang sanes kitu anu ti payun lahir ka dunya tangtosna amalna langkung seueur Mang. Amalna teh amal goreng amal hade teh Jang. Nya tangtosna we amal saya ari kanggo Amang mah. Margi ku abdi ka Bandungan kasakseni pisan Amang mah getol ka masjid geuningan getol ngaderes. Di masjid teh sok pangpayuna wae sumbing teh Amang mah. Nu sanes teu acan sumbing pan Amang mah parantos andak kaksila di masjid. Ah nya Jang teh diajar kitian teh. Da baheula mah tara sorangan teh tara kikituan baheula mah hoream teh lain kunaon baheula teh atuh kalis ku pagawean kitu mah matak ayeuna mah geus korot kieu yeuh untung geus ompong ah matak maksakeun teh kitu tinimang cicing di bumi pan merencang meureun kana ibadah ka masjid teh ceuk Mang Idang ka omen omen harita ngarasa bungah sabab isuk-isuk geus aya anu maturan ngobrol. Pok atuh harita omen tumanya deui ka Mang Idang. Aya naon atuh Amang teh pangna anjing kene sumping ka dieu? Naha peryogi beas, naha peryogi kulau, atanapi peryogi ku sayuran? Tah mangga da seueur ieu Mang sayuran teh. Alhamdulillah geuning urang dieu percantan ka abdi. Aranjeuna nyimpenan hasil tatanena di abdi kitu tah. Ayo nyimpen sampe, bolet, balitung, tales, geningan nyimpen suuk, sarang bumbu-bumbu gitu Mang. Seueur laja, gening itu sereh, jahe, cikur, koneng seueur tuh Mang itu. Sadanya gitu Mang anu urang dieu, sanes anu abdi, abdi mah mangicalkeun hungkul gitu. Kalerasan modal teu acan lungsur itu. Tau pami modal atas lungsur mah ku abdi bade langsung digaleuh kana gaduhna teh. Kan pangeutan aya nama kanggo nyobian mah nyimpenan heula we di dieu kitu pamikinten kitana sae pajeng gitu tak abdi bade langsung digaleuh ka nu gaduhna kitu Mang tah maksan teh. Ceuk omen ka Mang Idang bari nunyukan kana karung-karung nu dieusi ku palawija hasil urang babakan limus. Mohon alhamdulillah geuning cep ieu sakieu popokna nya warung teh. Amang mah duh ngarasa bingah dah kitu. Bagja yeuh ningali model kieu mah yeuh. Da teu acan aya tuh cep dina sanes mah nu kararieu teh nu icalan sampeu langsung kitu. Nu icalan balitung, nu icalan ganyo teh tos jarang teh aya teh nu kieu teh Jang yeuh. Ceuk Mang Idang maehna ngarasa reueus jeung teu poho maehna muji ka omen anu memang parigel pisan. Ah Mang da ieu ge bubuhan we abdi mah diarahkeun sareng dibimbing ku Abah. Ari abdi nanyalira mah ti mana atuh abdi mah teu bodo-bodo acan hirup oge. Ceuk omen. Ah teu kitu Jang da ari jalma mah da. Meureun pastina ge saakalna sapikiranna pastina ge aya akal jeung pikiran anu pastina leuwih hade tibatan batur. Anu aya di Amang meureun teu aya di Incep atawa anu aya di Incep teu aya oge di Amang atawa anu aya diincep deung di Amang sarua kitu bisa kitu aya pikiran mah teh Jang tah. Ceuk Mang Idang can ngadadarkeun maksudna kalakah ngajak ngobrol ka omen. Muhun Mang da setiap jalmi tangtosna wae benten pangimutna, benten akalna, sareng benten nafsuna. Na tangtosna ge ku Allah diciptakeun kalian benten-benten kitu pan Mang nya. Muhun kitu tah cep yeuh. Laras kitu. Tah kieu eta Jangna deuh. Duh kumaha nya rios nanya teh isin eta Amang teh. Sok emang tuh isin-isin nya rios emang mah sok anu tiasa ku abdi dibantos tangtos dibantos anu teu tiasa nya pinten hapunten kitu tah. Nya insyaallah aing sadala anu sakirana kadada kaduga mah ku abdi tangtos dibantos Mang. Sok atuh aya naon mangga geura nya rios. Kieu eta Jangna yeuh. Duh bingung ya nyebut Ujang nyebut Incep teh asa bingung teh aduh kumaha ya nyebatna ya ah atuh Mang nyebat nami we urang dia nyebat ka abdi omen nyantos we nyebat omen atuh Mang lah ni kedah bingung atuh wantun da Jang ari Amang mah ulah cepikeun ka kitu urang dina mah kudu make tilam bahasa teh ngarah reug-reug komo bari urang Sunda mah pan aya panganteur basa aya tilam basa tah ku urang teh kudu dipake teh ngarah urang teh bener-bener kitu make bahasa teh kalian sagemblengna sategesna kitu. Ceuk Mang Idang masih keneh ngobrolkeun hal nu sejen can ngadadarkeun maksudna.
Mohon laras. Sok atuh aya naon, Mang? Kieu Cecepnya. Amang teh sawah teu boga, kebon teu boga kitu tah. Ari anak rea usaha teh baheula teh amang teu da sok kana bangunan amang teh. Ngan ti saprak suku misalah ari teteh keur gawe di Jakarta amang teh rabuh teteh. Misalah suku tika ayeuna teh jang madak lamun dipake gawe beurat teh tara bener teh amang teteh. Tepikeun ka ompong untuk ge beak teh ari teteh rabuh amang teh ti lantai opat amang teh keur gawe bangunan di Jakarta teh. Untungna teu maot ge jang tah. Amang teh geus nganggur meureun aya kana 3.5 tahun mah amang teh tara gawe jang. Ngan sakitu we nganalkeun pamajikan kitu kuli ngarame tanur kitu. Atawa sakali-kali ngilunguneur ngan geus teu kuat manggul da di awak we teh. Goreng awak amang teh. Leumpangna eta nu teu bisa teh lain kuna naon sabab ari leumpang bari mawa beubeunan, mawa bang baruh mah kitu, mawa babawaan geus teu kuat amang teh teh. Sukuna nya lain leungeun, ha ileungeun jeung tak-tak mah kuat keneh. Ngan suku lamun dibawa beurat teh amang mah sok ngajenghak eta perbahtuur eta nu ieu tah duanana deui teh. Ceuk Mang Idang ngamimitian ngadadarkeun maksudna. Oh, amang mah kana bangunan kapungkur teh nya. Nah, amang mah kana bangunan kapungkur teh. Sok masang listrik kitu instalasion teh sebatna teh. Tah ari teh amang teh murag di lantai opat suku misalah untuk beak amang teh cikeun ka kieu teh. Ngan hae sumangat hirup alhamdulillah gede keneh da umur ge can kolot ieu teh amang teh 50 ge kurang 1 taun amang teh ngan pedah kieu hungkul teh awak jangkung kuru geuda kurang dahar amang teh lain kuna naon teh nya ari budak loba amang teh sakola keuneun ongkoh ieu teh nu lulus sakola kamari opon 3 bulan can kabayar teh SMK meureun SMP jeung SD tah nu lulus teh. Ayana nu ayeuna anu SD jeung nu PAUD aya keneh biayaaneun amang teh. Mohon. Lajeng kumaha Mang pamaksadanana? Kaelanan sakedap jang duh. Palawar gisadayana masih keneh di rencangan Kucing Kuring dina pidangan carita Tatar Sunda nu ngabantun judul Surup Sumanding. Sing Kuring haturkeun nuhun tanya kana parantos ngalaik, nge-share, komen, subscribe. Oge, ngahaturkeun nuhun kanu parantos masihan saran, sareng kritik, oge ini tumaros gitu nya. Ini tumaros cenah sebatkeun pangarangna. Mang, ada sebatkeun gitu. Pangarangna teh sanggianna teh galih anom teh nya. Gitu palawargi. insyaallah. Naon namina ieu pidangan disangakeun kaos sadayana kanggo ngahibur kalbu kanggo pangbeberah manah kitunya sanes anu susah wungkul kitunya anu bingah oge direncangan kitu ku pidangan-pidangan ti Dedi Mulyadin ta family teh ya, kitunya insyaallah taala sing janten barokah kanggo sadayana kitunya. Sing Kuring haturkeun oge doa kaos sadayana sing dibarokahkeun ku Allah, barokah sehatna, barokah rizkina, barokah yuswana, barokah doana, mustajab doana, mabrur ibadahna. Amin Allahumma amin. Di mana wae ayana nya, di suklakna, di siklukna, sadunya kitu nya. Mangga wilujeng ngadangukeun tug dugikeun ka rengsena. Jang teh satuluyna mah ieu mah sugan kitu jang ye. Sugan kitu amang tiasa ngiring lah kitu di dieu ye, didamel kitu kana naon ne amang mah jang. Rek neangan sahuap sakopeun kitu sugan kitu unah ti tukang sasapu, unah rek tukang merean kitu amang mah rido kitu sugan ne ieu mah ye. Aya kitu keur amang lah kitu bisa milu dahar kitu di dieu. Meureun leuwihna keur anak pamajikan, amang kitu kan bae jang gaji mah teu kudu gede-gede amang mah.
kitu asa cukup keur dahar barudak ge heulaanan meureun kitu ngan boga pangabutuh meureun amang arek ngieum we model keur sakola na naon mah kitu tah. Heuda amang celing kuna naon jang cerek dagang teu boga modal teh arek ngieum seun teu kabayar amang teh. Madak ah teh amang teh waleh we kitu enjing keneh ge amang teh teh ka ujang teh kitu hoyong ngiring di dama di dieu kitu susuganane kitu. Amang bisa yeuh lah di dieu kitu tah bisa milu gawe kitu maksa teh. Cek Mang Idang kaomen sing horeng manehna teh hayang milu gawe rek milu usaha di dinya ngan meureun lain make modal duit modalna ngan saukur tanaga jeung kadaek nu nyampak dina dirina Mang Idang. Omen harita manehanana ngahuleng sakeudeung ngahuleng lain teu panuju tapi ngahuleng manehanana reuwas sabab geuning tatanggana teh aya nu ripu. Boa dahar ge susah ceuk pikirana. Sedengkeun manehanana lubak libuk teu kalebok, bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Warung ge sakitu badagna, sedengkeun tatanggana aya anu ripuh. Ripuh bener-bener ripuh usaha tara sedengkeun dahar mah teu bisa dipersabenan. Mana budak sakola oge aya keneh. Nu pastina ge eta teh biaya aneun. Cenggang kumaha ya kira-kira amang ya jasa kitu ngiring dama di dieu kitu ya. Ceuk Mang Idang nanya di ka Omen. Nuhun amang kana pamaksadan nu parantos dicarioskeun ka abdi. Hartosna amang percanten ka abdi. Amang gaduh harepan muntang ka abdi. Nuhun amang nuhun pisan ku abdi katampi pisan insyaallah sing jantan barokah kanggo abdi barokah oge kanggo amang ari kanggo pribadi abdi mamang bingah kitu pami amang kersa nabantos di dieu mung ieu teh pan warung teh abdi name kapasrahan ku abah janten panginten kaputusan aya di abah sanes aya di abdi abdi teu acan wantun mutuskeun nyalira nanging ari abdi mah jujur priyogi abdi mah ku padamel teh margi kadang-kadang ku abdi teh mah ngeteh teh teu katanagaan ku nyalira mah nu ngagaleuh sampe nu ngagaleuh beas nu ngagaleuh bumbu atanapi sumping geuning barang tinu ngical ka dieu tinu nyimpen ka dieu teh ku abdi teh teu kana keutatanan teu katanagaan ku nyalira mah. Abdi teh sering nyuhunkeun bantosan Mang Jara we kanggo beberes mah. Tapi pan Mang Jara teh deui ana teh mantosan Abah. Kitu. Janten tokecang we ka itu ka dieu Mang Jara teh ba Mang. Ceuk omen ka Mang Idang. Nuhun atuh jang ari kitu mah nya. Nya sok we carioskeun heula atuh ka tuang rama kitu ka Abah Suyud. Manawi lah kitu tiasa nulung ka emang ya bae amang mah teu kudu gede-gede gaji mah jang saridona ujang ya amang mah kitu masalah gaji mah da meureun aya ukuranana gawe sakieu gajihna sakieu meureunan kitu maksud amang teh ngan heuh amang mah teh heuh sakali deui nyuhunkeun tulung ka ujang teh amang teh sanes kuna naon ada amang percanten lah ujang hade manah kitu ujang saya budina kitu tiasa ngaratos lah kitu kana non hal-hal ku amang karos ayeuna kitu. Cek Mang Idang deui ka Omen bener-bener neuneun harepan hayang ditulungan ku Omen. Mangga ku abdi engke bade dicarioskeun ka Abah upami tos wangsul ti warung urang obrolkeun heula ka Abah margi Abah panginten kudu putusan mah ngan abdi pribadi mah nampi mang nya nampi abdi mah yeuh nampi. Doakeun ku Mang si Abah sing tiasa nyuluyuan gitu. Satuju atanapi nyangiring percanten lah gitu amang damal di dieu kitu maksud abdi teh. Insyaallah jang amang ngadoa pisan ye soalna amang periogi teh lingkunan naon. Amang mah jang lamun kudu bebejah mah aya ge candahar amang mah lingkunan naon. Heuh depan sanguna ngan saalit jang tadi teh dianggo sarapan murang kali. Tah amang teh sedih jang ningali kayaan kieu teh. Piraku sing teh unggal dinten kedah kieu wae amang teh. Hodam urang kali warong keakan jang teh. Aya usaha pan sakitu-kituna amang teh. Ceuk Mang Idang rada ngahelas. Jang Omen oge nu ngadengena manehna ngarasa reuwas. Meureun tatadi ngobrol teh beuteung Mang Idang ku kurubukan. Atuh harita
atuh harita omen gura giru asup ka warung nyokot dahareun sapuratina teu poho mawa caina song harita diasongkeun ka Mang Idang ari amang atuh sanes nyarios tadi teu acan tuang gitu sok tah aya tuangeun ala kadarna mang sok ulah teu dituang ye Imam Abdi Rido masihannya lain-lain ngajual lain ye Imam masihannya ka amang sok dituang mang saaya-aya tah cek omen bari ngasongkeun roti opat siki caina dua gelas jeung ditambahku buah apel dua atuh teu diengkekeun deui barawak harita bungkus roti ku Mang Idang dibukakeun tuluy nyokot rotina camuil di dahar bangun anu lapar pisan omen teu sanggup nenyona manehanna ngalieus ka tukang bari ngusap beungeut Allahu Akbar astagfirullahaladzim aing teh dosa meureun tadi teh ngajak ngobrol ka jelema dina kayaan lapar ya Allah hapunten abdi Gusti hapunten ya Allah hapunten ceuk omen ngarasa dosa sabab beuteung manehna mawareg sedengkeun jalma anu aya di hareupeunana beuteung nalapar eta teh mangrupakeun hiji dosa anu dirasakeun ku omen mah roti opat apel dua jeung cai dua gelas teh teu lila palawargi geus seep Mang Idang bener-bener laparna eureuleu harita kadenge teurap duh alhamdulillah Jang aduh leug-leug sakeu ge Mang Mae teh tadi mah beuteung teh meuni geus asa teu puguh rarasaan muriri teh Jang arek nganyuk amang teh isin tadi teh kunaon nyuhungkeun komo amang teh bade nganyuk isin ka Ujang teh nuhun Jang ditulungan Mang duh nuhun pisan yeuh ceuk Mang Idang katingali panona harita ngembeng bungah ditulungan ku omen nu sakeut wahade hatena ka manehanana sawangsulna mah engke mah mun enak naon ka dieu we mah hoyong barang tuang mah da abdi ge moal naon moal koret ari aya mah ku abdi dipasihkeun hopan meureun Jang eta mah icaleun meureun lain pasihkeuneun nya abdi nu ngagaleuhna kitu maksud teh ku artos abdi digaleuh dipasihkeun ka nu priyogi sanes amang wungkul saha we atuh nu priyogi mah ceuk omen ka Mang Idang manehna hayang geus diuk deui di hareupeun Mang Idang kumaha nu di bumi parantos tuang ayeuna atanapi kamarana barudak eta busa kieu mah ceuk omen ka Mang Idang nanya ngeunaan atawa kaayaan di imahna anu lulus sakola mah Jang aya teh keur ngalamar damal cenah hayong damal di pabrik cacengan nyata pasaratanana geuning aya teh rada hese ngan aya kolot mangan saukur sambung doa kitu sugane kitu aya milikna budak teh bisa gararawe kitu di pabrik oge nu sakola mah tos arangkat mun si Ibi aya teh keur kuli nyeuseuh di tatangga teh amang mah kieu we Jang ngarigeuh ya duh ceuk Mang Idang ka omen ke sakadap pangantosannya, sakadap abdi kalewat kala. Ceuk omen bari harita sup manehna asup ka jero warung, tuluy nyukot kantong nu rada badag, kreuwung nyuk beas. Tuluy ditamahan ku enog, ditamahan deui ku lauk asin, uyah jeung bumbu sapuratina. Tuluy nyokot kantong hiji deui. Top harita kana sayuran anu ngabarak dina tampir, tuluy diwadahan kana keresek. Sanggeus sagala rupa anak kabilang cukup. Omen harita keluar deui ngajingjing dua keresek badag song diasongkeun ka Mang Idang. Mang, imah sanes ngahinakeun nya. Imah atur lumayan we ka anu di bumi sae mah henteu, seueur mah henteu ngan insyaallah. Imah urang ngala barokahna we Mang nya ngaganyal sadinten deun ieu we heula anankeun insyaallah enjing mah. Amang ku abdi diusahakeun tiasa ngadamal di dieu nya Mang nya. Omat Mang ulah teu ditampi ye. Ceuk omen ka Mang Idang. Aduh. Jang amang mah lain kunaon teh. Bungah mah bungah Jang dibere teh tapi ieu aduh amang teh era ai sakulu sagala rupa na mah teh. Era Jang ulah kikituan ah. Ceuk Mang Idang ka omen bunga hatena tapi manehanna nage masih keneh boga rasa kaera piraku kudu narima kitu wae sedengkeun manehanna teu ngaluarkeun tanaga saeutik-eutik acan ceuk abdi ge Mang imah barokahna abdi mah barokah we ngala barokahna enjing abdi tiasa
masihan ka Amang, abdi mah ngalah barokah nah Mang Imah. Sanes nganyukeun Mang sanes. Omat Mang ulah dibayar, Imah abdi mah masihan ka Amang. Jeuk omen keukeuh mikeun eta kantong. Nuhun atuh Jang, Allahu Akbar Gusti geuningna ari nu sae manah mah. Meuni sagalana nyanyuguhanana, nyamahananana. Nuhun Jang. Nuhun pisan ye ku Amang aya rek dipoalah ye, da kalarasan Amang teu gaduh sangu di bumi teh. Amang mah bade pamit teh ieu teh duh nuhun pisan Jang hampura ye ku Amang ge enjing keneh tos direpotkeun yeuh. Ceuk Mang Idang ka omen meni mamandapan. Sawangsulna Mang, sawangsulna soknya enjing ka dieu. Insyaallah tos aya putusan ti Abah, atanapi engke lah abdi wengi atuh ka bumi Amang. Ngarah reug-reug mah nya ku abdi diobrolkeun ka Abah pamitos aya putusan ti Abah, abdi ka Amang nya ngabartosan. Nya Jang mangga kitu ge nuhun pisan yeuh, nuhun pisan Jang. Amang atuh seja amit yeuh. Ceuk Mang Idang bari jung nangtung teu poho sasalaman ka omen bari manggut. Sami-sami Mang mangga sok geuleujang geuleujang. Hapunten Mang ya, hapunten ya, mung ala kadarna Mang teu seueur. Ah, cep sakit ge tos Mang pirang-pirang bingah keur Amang mah duh nuhun pisan alhamdulillah Gusti. Alhamdulillahilladzi nuhun hamdan syukron yeuh. Ceuk Mang Idang ngarasa bungah tur bagja hatena. Sabab isuk-isuk teh beuteung seubeuh jabang ngajingjing meni ngabengkot. Nuhun Jang ah Amang rek murang heula yeuh. Nuhun Jang nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ceuk omen bari neuteup ka Mang Idang anu leumpang ningalkeun warungna. Malah mah harita Mang Omen oge neuteup ka tukang dongeng anu mungkas pidanganana surup sumanding bagian anu kagenep. Insyaallah bagian katujuh urang teraskeun nya dina waktos anu sami kitu. Hatur nuhun kaos sadayana baktos, kaos sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.